warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membacakan puisi yang bertema Waktu Ngalir. Waktu ngalir lir cai di walungan. Teu bisa dicegah, teu bisa dipegang. Unggal detik ngantukeun kapak. Ngingetan urang yen hirup teh sing sadar. Lamun ayeuna urang reureus tong sombong. Lamun sedih tong poho aya isuk nu anyar. Hirup teh ngan sakadepan napas. Tapi eusi hate bisa dilanggeng salawasna. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.